Eh, da aing ngabayangkeun mayit dioncoman kumaha eta. Eta combro di kamperan, Ceu. Eta combro di kamperan kumaha rasana. Itu teh tutorial. Tapi teh kudu ngahargaan. Tutorial. Nyata saparantosna eta mayit dilebetkeun kana astana. Oh, tah jelas eta si mayit teh adanan. Tos diadanan. Tos diadanan. Goreng. Sing nepi ka garing teh mayit teh nya heuh. Sing garing moal teu renyah eta mayitna. Heeh. Tahun serius yo. Ku sararius. Saparantosna eta mayit nya eta diadanan. Angkleungkeun ka warung-warung. Saparantosna mayit diadanan tos kurepkeun, tos dikurepkeun pan urang tinggal tahlil. Tah, tos tahlil mah eta mayit teh tos tenang. Nya. Urang teh nya insyaallah tenang lamun eta mayit na kapsul khotimah. Nah, da gelo, ujang da gelo.